ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ خصوصا إلى نبي الشيخ وشيخنا الشيخ محمد بن يزيد بن محمد أمين الجدوي شيخ وشيخنا كيد الشقر الجنتوالي شيخ وشيخنا المروحيات بن تركدان شيخ وشيخنا كياسا رسول يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم يا رسول الله سلام عليك يا رفيق وتخشرنا بها من عبادك الصالحين وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم والحمد لله رب العالمين. Istighosahnya sudah, sholawat sudah, doa sudah, saya tinggal turun, tinggal balik aing. Teraskeun ulah. Insyaallah kita manfaatkan waktu. Insya Allah. Sahabat saya Kapolsek Kecamatan Ibun, kalau sudah Tribrata bersatu dengan Dai Aswaja ditambah Sabta Marga TNI kita,
rakyat akan kuat, umat akan jaya. Amin. Segenap para alim, para kiai kang kawula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ada 3 ibrah yang mesti kita ambil. Pertama, ma qabla, ma inda, ma ba'da. Nah, pintu berpancan. Saya mohon maaf kalau bahasa Sundanya agak kasar. Pak Kapolsek, Pak Dandramil paham, saya bukan orang Tasik, saya orang Banten. Hanya merantau dulu di Tasik, di Syaikuna, guru saya di Cintawana. Saya adik kelasnya Kiai Ali Imran, jadi setiap haul Kiai Imran saya pasti ngisi ceramah di sana. Jadi kalau bahasa Banten itu perempuan sanes istri, tapi bintang. Jadi nanti kalau ada bahasa yang Sundanya kasar, nyuwun sewu, nyuwun ageng pangapunten, karena ingin saya menggunakan kalimat-kalimat fasahah. Fasahatul mufradi ayyakhusa min tanafurin gharabatin qultin sukir. Tapi sering sekali terpeleset dengan kalimat itu berbahaya. Maka bagi mubalik, bagi dai, pesan guru saya Mbah Din di Cidahu, hei, kamu boleh tabligh, kamu boleh ceramah, tapi lamun eureun sorogan ka guru, teu boga murah-murah deket kana silakan. Nauzubillah min. Saya dengar tadi dari Pak Kiai di belakang, Kemenag tadi sampaikan di sini pengajian ngahanca bajuri. Saya sepakat. Ketika matlab susah, ketika susah mencari rujukan matlab, maka kamu kembalilah ke kitab, kamu akan selamat. Itu manakibnya Syekh Nawawi bin Umar bin Arabi al-Bantani ketika beliau menyelesaikan 2 bulan mensyarahi kitab Safinah dengan Kasyifatus Sajid. Hari ini kita susah mencari panutan, maka kembalilah kepada karya ulama, kembali ke Sulam Taufiq, kembali ke Al-Qiyah, kembali ke Ihya, kembali ke Fathul Ma'in, kembali ke Bajuri, kembali ke Fathul Wahhab, kembali ke Takrib, kembali ke Safinah, maka Anda akan selamat. Amin. Amin ya Rabbal. Amin. Tidak perlu melakukan muqabalah pembanding, karena susah untuk membanding. Di zaman sekarang kita ngaji tidak boleh pakai banding-banding. Sepanjang yang diomonginnya jelas mankulnya, marojiknya jelas, sumbernya benar, cara mengurainya makul, logik, bisa dimengerti dan bisa diterima oleh kaum, terimalah hal itu. Tidak usah banding-banding, tidak ada yang sempurna. Siapapun ilmu ini tidak ada yang sempurna. Betul gitu? Gitu betul. Nah ngajina supados jantan ilmu kedah bari gumbira, kedah naon cina? Upami ngaos bari merengut. Ya aja ngandak ngomong naon cina. Eta kopiahna bendona pos obat nyamuk. Buku aing kita becus gitu ya kata saya. Saya tadi pakai di jalan ini nggak tahu benar nggak tahu. Karena di tradisi kampung kami di Banten yang pakai begini kelas abu ya paling tidak sudah hafal Fathul Wahhab, sudah hafal Jamul Jazam. Yang aing ngarang we di kamot yang pakai kieu di bulan deui teh pantes nih untuk kumapruna. Cenah murang di jalan lios. Ngaos mah kedah bari gem. Sareng Bismillahirrahmanirrahim. Supados ilmu nyangkrung. Jantan ilmu nafi' manfaat ngalap ilmuna ngupingkeunana kedah bari bunga karena bina naon amsilah mubalaghah bunga beda tekanan stressing meskipun dengan lughat azam dengan mufradat azam. Bahkan di dalam akad nikah saya cerita dari sama kiai di belakang, hati-hati dalam proses akad nikah karena banyak ijab kabul itu menggunakan fi'il amr. Contoh, si pengantin pria, calon pengantin selalu mengucapkan dengan bahasa Sunda tarima. Tarima itu fi'il amr, mestinya narima, nanti. Lo itu Pak Kiai bahasa Sunda, bahasa Indonesia. Lihat di dalam takrif kita nggak boleh keluar dari takrif. Ajaran aswaja, ajaran Ahlussunnah wal Jamaah secara fikih tidak boleh keluar dari takrif. Mu'arrafun ala salasatin kusin hadun wa rasmiyun wa labiyun ulu. Nggak boleh keluar dari takrif.
Kalau kita keluar dari tarif definisi, maka Anda akan celaka memahami. Nanti kalau Ustaz Wahabi, macapra, orang-orang disebut ulama. Asal takut kepada Allah, semua makhluk ini takut kepada Allah. Tapi ulama ada qasar di sana. Wa qasaru tahqiqan aw mubalaghah. Di urfi jinsi kahindul balighah. Jika tengah di doa makmum. Ada qasar di sana bahwa yang disebut ulama dengan martabat yahya itu adalah hanya manusia, bukan golongan bangsa satu dan hewan. Masa ayam disebut ulama? Nggih boten. Mohon teu. Ngaosna kedah bari gem. Ulah aya hasud ngaos roti, ngaos minggonan, ngaos di pasantren santri, cenah naon geus ngarasa hese nalar alfiah moal bisa. Sesulit apapun, terima dengan bahagia, terima dengan tanpa reserve. Aku cinta kepada ilmu. Sungguh pun ilmu ini sulit, tapi aku cinta kepada ilmu. Maka ilmu akan membawa ke dalam sukmamu, ilmu akan masuk di dalam kalbumu, ilmu akan mengisi ruang akalmu, sehingga bisumungil kalbi akan masuk di dalam kalbimu. Amin. Ngaji teh kedah bari bu, ulah hasud kanu ngajar. Lah sih malah ingkar sepaing aing mau direngikeun. Edah. Mantap urang kedah bari bung. Tanah air ku tidak kulupakan. Ayo nyanyi heula nyanyi ame bunga. Teruskeun aing hayang minum. Pengenahan palas. Pos gablay nyanyi tengenah, sholawat tengenah, didengekeun ku aing sholawat babarik ngagel. Itu sholawat babarik taklifan sahabat saya Ki Aceng Masduki bin Kiai Haji Hidayat. Kiai Hidayat itu adalah putranya ulama besar Ki Ahmad Hidayat bin Kiai Haji Masduki. Beliau menerima sholawat babarik tanpa babarik, awalnya dari Mama Mukhtar Lutfi, Mama Rutanti, dari Mama Bunyamin menerima dari Mama Soleh menerima dari Mbah Sohaib, Mbah Sohaib menerima dari Mbah Abdullah Pamuragan. Sebelum disebarkan beliau datang dulu ke uak kami di Bandung. Di sana baru beliau mengambil sana ke uak saya, Buya Tubagus Ahmad Muhammad Hilmi sampai Nurul Huda. Jadi soal baik paling gitu lah kan anak geol gitu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Capek aing. Tapi tidak cukup dengan salawat. Al-Imam Ibnu Hajar mengatakan Muhammad bin Hajar bin Haytham Al-Haytham mengatakan, apabila engkau berselawat tapi sunat-sunat dari pegawai, maka Anda sama saja mempertontonkan kebodohan diri Anda di hadapan Rasulullah. Dari sholawat tersebut kok memakai tatabuhan. Jangan tatabuhan ayat kulit dua nana kita ditutup itu. Lamun bolong saparo kita tasuk alatul lahwi. Saur amat tentu. Syekh Syatibi bin yang Sa'id, putranya yang Sa'id putra dalam Syekhanut menikah ke putra yang Mas Gentur, punya anak laki-laki dua, ama Qurtubi sareng ama Satibi Gentur. Ama Satibi Gentur ngaos ke ama keresek ke ama Sujai Kudan, Mama Sujai Kudan ngaos di Mbah Hasan Mustafa ke ngaos di Syekh Abu Bakar As-Saffar. Ini penting sana.
Nah kalau di NU jago sanad itu Mbah Akil, Yai Akil Silas. Kita doakan Ki Akil mudah-mudahan Allah sehatkan. Walaupun saya sering berbeda dengan Ki Akil, tapi saya sahabat, nggak bisa. Kalau beda sedikit soal pilpres kemarin nggak apa-apa, wong gitu aja kok repot. Nggak usah lah, nggak usah berantem soal saya kemarin Prabowo ya. Beliau di Jokowi ketemu salam-salaman, peluk-pelukan. Hidup Jokowi, hidup Prabowo. Mana negara di aing jadi nono. Jadi sudah buang kampret dan kecebong itu sudah buang. Terus kan, ngawas teh kedah baribu. Kedah bari bunga, terkini bari mamut. Ya aja ngendek ngomong naon can dibayar sabaraha ya aja. Eta aja cina goreng patut amat ulah. Anggap we aing teh kasep. Anggap we pikarsekeun, sanajan pikasdeun teh. Amin. Kira-kira ieu kuring kasep goreng. Jeung Bun Abi Ki Jajang kasep mana dewe? Nah cina make dibanding-banding menang nak kuring jeung Ki Jajang musyarakah bisifat bae sayang antara mufadol di mufadol alesa dibandingkeun. Tinggal dina bab tanakur. Nu teu meunang mah ngabandingkeun kuring jeung hayam jago. Dan teu sakelas itu mah hayawan goer ngati kuring hayawan ngati. Jadi teu meunang seperti Allah langkung uning arek dibandingkeun jeung saeueuh langkungna. Mantap lamun urang nyebut Allah langkung uningat. Teman tak ukur lamun dina tekad nekatkeun ilmuna Allah mah qadimatun qaimatun baqiyatun eueuh bandingna anak pot lisan nyebut Allah langkung dunia sakitu ge lumayan keur dosa antum tumbiba kana kufur ya cek pun lanceuk ipar sim kuring mama Kiai Joba yang marhum baik sandas siwal ekra tos kedah bari bung sadayana wamarun sidaran nabi wamarun wajami sidaran nabi wajami aing mah tambahan wah inilah kekayaan Nusantara, khazanahnya, perurnya luar biasa Nusantara. Anda boleh menggunakan langgam apa saja sholawat sepanjang tidak tasyabuh. Nyari sholawat kena iwak peek mah gimana? Tasyabuh. Tapi kalau lagam-lagam tanpa pakai kaidah filuhumil Arab, Anda boleh menggunakan sholawat. Rek lagam Salatullah salamullah mujuk pertoan terus sampai suya sholawat ngan ngaji Quran mah temen haram sholawat bebas sekelagam non sepanjang itu tersangkut jeung nupi maksiat kantos kosok marah sholawat kosok sok salolat mayung ka mana sholatna di paradom tadi imah kiblatna eta redana teh memang leres Allah tadi kaler Allah tadi wetan Allah tadi kidul Allah tadi naon deui Allah tadi barat Allah tidak di timur tidak di barat tidak di selatan tidak di utara karena barat timur utara selatan kenging ngadamel Gusti Kiai Allah mah teu dikaler teu diwetan ngan aing salat kumaha aing we ka mana meunang teu kedah ngiblat ari ngantukeun kiblat ku urang ku ahlina sanajan perkara kiblat itu masalah dunia tapi kudu bebas seperti ilmu masuk sesuai sama ilmu kasut kena hukum adat anu magori hukum
Sayang, kenapa? Karena dalam mazhab Syafi'i sholat berjamaah di masjid itu fardu kifayah, dan perempuan tidak dianjurkan sholat berjamaah di masjid, di rumahnya lebih baik. Kenapa ada kaidah seperti itu? Sebab kata Nabi, ulah ngajadikeun maraneh kabeh imah-imah maraneh seperti kuburan, kudu dipakai ibadah. Kumaha ieu mah mayun ka kiblat di imah ngalalempang jeung masjid. Masjid yang hareup ka ditu euy kira-kira ka belah dieu teu. Ngawitan enjing dongkap ka para ustad aswaja. Pak Ustad, abdi hoyong dipangpadomkeun kiblat salat di bumi tos puluhan tahun teu dipadom. Sok tara. Goblok. Ketika ternyata dipadom salah, kiblat nggak tepat, wayahna kodo. Jadi jangan main-main dengan kiblat. Awas ulah main-main kena kiblat. Tos wideuh ngaos teh kudu bung. Al-ilmu yang kasyifu inkisyafa li ilmi irfanin wa dhani tuhammad ta'diyatun li wahidin multazam. Kedah baribu hebat Indonesia mah ibu lagang teh aneh-aneh cara ngaosna benten jeung di Arab. Nah urang Arab mah ngaji alfiah ku bahasa Arab, nerangkeun ku bahasa Arab, sanes kanten ku bahasa Arab. Nah di Indonesia kitabna bahasa Arab, qaidahna bahasa Arab, nasrifna bahasa Arab. Eta kudu merenahkeun, kudu akur jeung Arabna make bahasa urang. Kiai Nusantara mah mikirna 2 kali lipat, nya kudu akur jeung Arabna, nya kudu mikiran pi bahasa Sunda. Kabayang? Jadi jangan main-main dengan ulama Nusantara. 1900 Dr. Aminoto pernah berkata kepada para calon-calon ulama muda, kalian boleh belajar ke Al-Azhar Mesir, kalian boleh belajar ke Maroko, tapi ingat, hanya untuk pergaulan dunia internasional. Ilmu itu ada di tanah air kita. Ilmu itu segala ilmu, apapun ada di ulama Indonesia, di ulama Nusantara. Kuda ka ilmu takbir. Hari itu nyarahan kitab teu saeutik Indonesia loba. Ayeuna wae aya keneh kiai muda di Tasik umur 45 tahun, ketua komisi fatwa MUI Kota Tasik. Putu Syaihuna Mama Jamanis pasantren geus umur 125 tahun. Minangtu Incu Bantar Gedang nyarahan kairani 170 halaman. Nyarahan Jurniason Haji 438 ku bahasa Arab, nyarahan Rohbiah ku bahasa Arab, nyarahan Surah Munagiran ilmu pala ku bahasa Arab, nyarahan Risalah Dahlaniyah karena nama satu diguntur ku bahasa Arab. Aya kene di Indonesia. Alhamdulillah. Hidup Indonesia. Indonesia tanah airku, tanah tumpah. Barang-barang sadayana. Di sanalah aku berdiri jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Ruang hiduplah tanahku, singkari negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Hafalkeun keur poe Senen. Nanti saksikan tanggal 21, entah TV apa yang meliput, saya mau balik tunggal di 500.000 jemaah di Kiuci, sahabat saya di Cirebon. Soalnya nanti saya mau balik tunggal dengan Kori Internasional 3, nanti mau di live ke Indonesia. Saya mau ajak peserta pengajian nyanyi Indonesia Raya. Amin. Ya Robbal, dan ay marhaba menegus biasa.
jarang di pengajian ke Indonesia Raya jeung Garuda Pancasila. Dari gitu marhabat terus biasa ada traks marhabat hidup ngan eta maca untung teh sholawat salah gitu teu maca doakan anggrek di alaman teh ya nurul aini ya nurul aini tapi dah aing maca sholawat salah ya sila caprak deh ori pendoba dah bari maca salah kan disuruh aing juga nu pinter ari sulasi masjid diasupkeun kana sulasi mujarab Allah jadi aja ya picu takjiatan di mana awas pada dasar orang tasrif ya kade tasrif pada pokok mantap kula wani-wani dina masdar mah kabeh hampir 90% simai boga orang Arab mantap kula ngahina ka orang Arab besok dibut ontak ka orang Arab urang mah kamana-mana we muliakeun da makhluk Gusti kudu jika Kapolsek sawe dimuliakeun ku Kapolsek aing merek dibekelan gede ku Kapolsek amin ulah kadang ramil teu gableun duit teraskeun ibu teraskeun ieu teh karak baru aku istilah can kanci kedah bari dingah ngaosna ulah hasud ngaos naon ajengan bareng bismillahirrahmanirrahim ngaos teh aya nu hukumna fardu ain jeung fardu kifayah ai ilmu nu fardu ain wajib disiarna adalah ilmu tauhid ilmu fiqih ilmu tasawuf fardu kifayah ilmu falak tauhid tafsili fikih ikhtilafi usul fikih jeung sajaba no jadi hukumna ngaji rotinan ngahanca fikih tauhid tasawuf hukumna fardu ain sing tarik fardu ain lamun teu hadir doraka kecuali aya udur syara ari kana tabligh akbar hukumna fardu kifayah nu hadir tiluan ge teu mantak doraka nu sejena ngan piraku mubalig pidato hareupeun tiluan tos nu edan ceuk mubalig kagok burung nu penting aya bendahara panitia ini ngaji kayak begini ini fardu kifayah satu kecamatan Ibun tidak datang hanya 3 orang panitia tidak jadi dosa orang Ibun hanya hadir 7 orang tidak dosa orang kampung sini tapi ngaji di pesantren di majelis talim di majelis-majelis ilmu nu ngabahas fikih ngabahas tauhid tasawuf fardu dengekeun maka saya sempat pesan ke adik angkat saya Salimun Afif ji lobakeun ngaji rotin nganca sapina nganca sulam nganca tiga ini penting oh tabligh akbar muni abdi mana di jam 2 penting sholat tengah tinggi blak ngajama werek jama takdim jeung jama qosor maghrib nauzubillah ini ngaos fardu ain ngaos fardu tabligh akbar fardu kifayah asal aya bendahara aing ngajalan ieu mah kasuran Mbah Setu Bagus Ahmad Bakri itu Bagus Ahmad Said dina kitab ditukil ku anjeunna tahun 1820 dina halaman 14 jajaran ka 4 di luhur kahandap anjeunna nyarios wajah hidun li fardi ainin lam yajud itlaku salihin alaihi fakarit li annahu bitarki ta'allum lam yani fasiqan yaqulul ulama ilmu nu fardu ain teh fikih tauhid tasawuf geus ringkas pijan AOI 50 satina sulam topek fardu ain diaji pidato mah diganti keur dengekeun itu mata orang
Hidup ngaji rotinan. Nutara hararadir. Ada banget. Ari kana tabligh akbar mending alut-alut tah. No, ari kana ngaji rotinan eta bi ICB cenjuh mauha. Mending harares. Awas, sebab al-mukabar la yukabar al-musaghar la yusaghar. Jangan main-main dengan diri. Loba keneh eta tina cengkatina ruku ti jengkang. Saudara Anda sudah berubah, dan kalau sholat Anda bangun dari ruku seperti itu, maka rukunya bangun dari rukunya batal. Kalau bangun rukunya batal, maka secara kuliun maka sholatmu menjadi batal. Ulah dianggap sepele tapi imam teh assalamualaikum warahmatullah. Eta makmum assalam. Kakarak assalam geus malik beureung deui. Pagakeun ku aing tiang kopean. Teu akan sapinah tadi. Teu kenging ibu kakarak assalam geus malik batal salat. Boro-boro kitu beres salat ya beres naon? Ujuk-usuk musab beungeut teu maca heula doa anu pondok teh geuning makruh. Sapinah. Aing geus rudet tadi na qomat. Eta qomat tinggal teu ngaji wae. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna make wau deui wae. Suban ngaraca jelema loba anu teu mikir. Awas loba naon cenah? Bareng ibu bismillahirrahmanirrahim. Tasawuran Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala, in takunil fuqaha'u awliya Allahi falaisa lillahi waliyun. Hartosna mikir sorangan. Urang mangaji teh budak-budak, lamun nu di ajianana cenah bejana cai ngajampena babari payu kana dagang. Nu di budak-budak teh karomahna kahebatanana bari urang teu apal ieu istiqdamat atanapi guer istiqdamat. Urang mah nu di budak-budak ngaji teh lamun ajenganana kaset, lamun jampena kadenge nu dagang para rayu di budak-budak nepi kawani pangkat urang anu bodoh nyebut wali, nyebut wali eta nyebut wali eta. Yo seter. Pak dan Ramil, Pak Kapolsek, apalagi kalau kita sekarang main dengan travel Jawa Tengah, Jawa Timur, karena saya sering keliling ke sana, anak saya pun di Mbahmun. Ponaan saya juga di sana, baru mewakili Kabupaten Provinsi Jawa Tengah, mewakili MKK tahun kemarin menjadi juara pertama ulumul tafsir umur 19 tahun. Karena dari SD hafal Jumat. Kata penting santri bang lu bakal wiridan, santri lu bakal lege. Lah sorban de 2 meter gapu. Ai tarik pun kada hobal teh apa penting siapa ini. Kalah nahu sorot kudu di amin. Ya robbal amin. Jabrik ari urang saya ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah, saya anti Wahabi, ari ilmu sia cetek. Tingalikeun bahwa Ahlussunnah wal Jamaah penuh dengan ilmu, aing mah bungah ningali Gus Bahaya. Subhanallah. Padahal di Jombang aya turunan Bahasim cicitna namina Gus Isom, doktor usia 30-an tirang langkung pupus, itu lebih dari Gus Bahaya kecerdasan. Itu nanti sebenarnya jadi penerus, tapi keburu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Geus we gudang ilmu mah di NU dipanggil lagi. Mantak ilmu tong politikan. Geus barang jeung tentara, jeung polisi, jeung camat, jeung KUA, kemenang, wasuh umat di tong politikan eleh wae anu mana politik. Bagianana Jokowi menang ditaringgalkeun. Ngaji we NU mah geus ulah sok hayang nyieun sakola-sakola lah lieur. Bagian Muhammadiyah sakola mah. Bagian naon? Muhammadiyah bagian sakola mah. Bagian nu tarif pidato, aksi, orasi, tesis geus bagianana eta mah.
Aku masih ngalungguh ngaji, bener guys, itu amal sing loba, amalan sing loba ngaji sing timun teh eta itu ciri khasna. Lamun ego PPD rengan kana partai panghareup mun jadi kurade. Ego amatir bapak ini. Setuju. Kembali ke kitab, kembali ke ilmu. Amin. Mentak dahi aswaja tidak ada yang jadi pengurus partai, tapi bupati sumping, camat sumping, sekda sumping, pemuda Pancasila babarengan, GMBI babarengan, naon deui LSM segala we teu nyaho aing loba pokona nyaho aing mah pemuda Pancasila. Mana pemuda Pancasila teh ngajarkan baca ngajawab? Pancasila. Jawab abadi atuh siapa teh? Sudah amatir deui mah Tos, ibu ngaos pardu ain roti. Nah, rajaban muludan mah pardu kipayah. Itu, ayo kena pardu kipayah mun dibebeokeun komo ngadengi ajunan kasep. Di share na pace book. Sudah ayeuna mah boro-boro ngaji di share di selfie mau ngalongok lu mau dahar ge. Sakarat aku sudah menengok sedih papaku sedang sakaratul maut edan sia sakalian isukan mah keur ngising ku sia Auzubillah ini hati-hati, Facebook itu punya orang Yahudi sengaja mengadu domba umat Islam. Hati-hati kamu awewe nembongkeun beungeut sorangan geus boga salaki teu boga salaki tetep haram hukumna. Lamun rek main media sosial, ibu-ibu rek ngontrol salaki niatna bisi beger deui. Ulah make ngaran asli, ulah make foto urang, cukup gambar kembang. Pantau salaki chatting deui saha yeuh. Ari sieun-sieun teh salaki, lamun salaki diperkirakeun moal mantak beger tong main media sosial. Kena TikTok sagala naon di aya dina. Nyaho aing teh nyaho. Teu nyaho aing mah apalna pace book doang. Ya saya sadar, saya punya akun di Facebook itu pun anak-anak yang buatin. Karena saya nggak punya media di rumah, saya nggak punya TV, nggak punya radio di rumah. Media saya hanya itu pun hanya dipakai dakwah semata-mata. Tidak lebih, tidak kurang. Neangan orang atau kudu di Facebook. Aku jaga poe, aku kapal setan. Cakap poe, tahu kalau mau ini mah karena waktu itu itu benar waktu biasa aku hobi itu bila cakap aku itu. Tenang ayah kapakauan yun NA babari kita arayang nyandung pak terbuka ke hayang-hayang aja nanti normal bios ibu carogi hayang nyandung mereka teh ciri salaki nor ngan ibu belikan kaca enteng simbadan enteng pak gablek naon hirup teh boro-boro pamajikan dua pan hiji geleh toy letoy kumaha udah barang dahar susu kedelai kacang kedelai kemarin letoy tadi nak kita bosois kade lalaki ulah batin dahar kacang kedelai baik susuna maupun kulupna upami geus didambel tempe mah difermentasi boleh tapi lamun langsung di kulup itu babari pelenoy ya resepna suraung lamun melenoy ku suraungna direndos ngangge gula bodas ngadamel teh manis teureui suraung buleun sakit kieu memehna setengah jam memehna dorong ku teh manis insyaallah sia beuteung panas nah balari rumus gitu teraskeun itu iraha ngajina ini ya Allah Gusti naon pamitah hari maqobla teh perkara nu sameme di Isra di Mi'rajkeun Kangjeng Rasul naon mah indah teh perkara nu berlangsung ketika Nabi menuju di Isra sareng di Mi'rajkeun nah naon mah ba'da perkara sabadana mantenna di Isra sareng di Mi'rajkeun barang bismillahirrahmanirrahim satu acan di Isra'keun satu acan di Mi'rajkeun saur Imam Fakhrul Razi Rasul mengalami penderitaan berat disebat dina kitab tarikh Amul Huzni sadness of year disante sadness of year the long ago when Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikantunkeun ku bojona
Sekalinya heula. Jadi meme di Isra sareng di Mi'rajkeun mantena mengalami penderitaan ujian anu luar biasa, ujian anu luar biasa, ujian anu luar Biasa. Oke, loyokeun kena keterangan Ibnu Arabi. Yo, teh. Siapa juga nu bogo ka aing udah. Udah segede penul ke nyuratan. Engke salaraskeun sareng hadis, punten dina hadis dina Sunan Abu Daud nomor hadis 4236 sareng dina Al-Mustadrak juz 4 nomor hadis 320 hiji sareng dina masyaallah nembe golebat poli nomor hadis 8728 aya 8 kieu dina hadis ummati hadihi ummatun marhumatun la salaha adabun fil akhirah adabun fid dunya al-fitanu was-salazilu wal qatlu. Imam Ibnu Hajar sareng Ibnul Arabi na'rif panglapan al-fitan jamak tina fitnatun ku 13 mufrad ku 13 tarkib pengertian barang bismillahirrahmanirrahim. Fitnah teh bisa berarti al-ikhtibaru ujian, al-mihnatu derita, berat, sulit, al-kufru, kufur, al-kohol, mabok, al-musyriku, asyirku gitu, kemusyrikan, majablay, al-malu, fitnah oge harta, wal auladu, anaknya berarti fitnah, jabatannya berarti fitnah, jadi fitnah teloba, boro-boro urang, boro-boro polisi, boro-boro patentara, boro-boro dang aswaja, Rasul ge mayunan fitnah, aduh luar biasa. Jangankan Pak Kapolri, Pak Panglima TNI, Kasat, Bupati, Gubernur, Kiai, Rasul sendiri menghadapi fitnah cukup besar luar biasa. Berat itu Rasul teh menang fitnah. Cik eta teh sampai karena deket ibu cangharkeun ka dieu. Cangharkeun ka dieu teh eta heeh. Tah, hadirkeun tah. Jadi feedbacknya nggak terlalu besar. Hadirkeun saeutik. Ibu cekap 10 menit deui nya. Cekapnya yang geus kayak ngondang dia mun gablek duit. Ajengan tok bol teh nah ulah sok tasawufan. Abdi mah tara mampi amplop. Abdi wah. Aing mah kaki itu kang pidato biasa ya. Rek cina sohor anu aing masih kayaknya kelemik. Mun geus jiga Abu Yanding, Abu Ya Diniati, Abu Ya sok bawa Khalil bin Ilyas Cibeunteur aing lalu ini kita masuk pidato kayaknya ada panggung biasa saja yeay rek udengna 7 rangkep jubah panjang kepaing Aisyah penerima kene panggilan amplop yang sedang jangan pura-pura lah lah sok papa nanti kan baru kikian teh haram terus gitu lah. Jadi janganlah biasa saja. Diamplokan terima lah. Terus serius kenging cina ajangan ngaos diburuhkeun kenging ngan moal meunang ganjaran. Mangga. Nu ngeunahna tukang ngaji Quran Pak Kapolsek. Mulut Rajab diondang tara ngomongkeun batur, tara dipeunteun ku batur asal ngaji geus eta. Balik meunang diburuhkeun, diujrohkeun. Pidato mah bisa. Mantak mun ngadenge mau balik men tadi coba da ngambek. Sing cantik atuh main mah make dilalah isyarah atuh. Kan diajarin jamul aya kalam tahdid. Ya jika nu ngarti sia nyai. Ya sidanan nabi sidanan nabi
Syekh Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Bete nyambung lah langsung kalinya tuh, tatil. Kadang karena si di Muhammad Amin Kuti Habibin Nabi langsung kadinya, kata nyambung. Sampai sekarang ngadoa alhamdulillah hamdan kafirin hamdan naimin teu nyambung dina tarikna teh. Nu kadua teu dicontohan ku Rasul. Ngadoa mah alhamdulillahirabbil alamin hamdan tayyiban katsiran mubarakan fihi ala kulli halin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u majidah ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama ta'ala nafsik. Bro doa. Gitu. Si ulah pakai tangan ulah makanya. Ulah maka untung si awal tuh kulitna teu dua, mun kulitna dua ini tutup kendang haram. Tapi lamun tah tutup nangan hiji kulit nangan sabelah teu dua belah jika bedug kan teu duana ditutup lamun ditutup tukang jeung hareup jadi haram saurang mah gentur jeung maca shalawat ulah sok diigelan aing pan ngembek maca shalawat diigelan maaf saya marah Pak Kapolsek karena shalawat itu perintah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi itu bulan Sa'ban. Tatangga lembur uing di Kadukawang di Pandeglang aya lembur ngaranna Cibuntu sahibus salam Mbah Armin sahibu ya Armin eueuh ti Tungtung Banjar ti Tungtung Jawa Tengah ka dieu ti Cilacap nepi ka Banten Tasik Madura kabehna ngacolak ka dieu da sholawatan di mantengan nu jiga ayeuna di Mamah Nahrawi di Tanah Baru setiap samingguan sekali puluhan ribu alat-alatan eueuh ti baheula contona Cidenan Nabi Cidenan make ayah segala di Jawa mah ayeuna nya jar romin awal laki juga japlin sholawat maruk nabi teu ceurik kitu goblok sia geus tah hareup-hareup kieu wajib aing teh geus haram ieu dibacakeun sholawat istighfar supaya ngahampura kana dosa patenjok-tenjok ieu ibu jeung abi teh pan ajnabi ieu teh batur ningali aing teh pan bararobo takabur amat aja nganukut bogoh lain takabur eta anu motor keluar ke sakur cocok jeung bukti teu kasuk takabur jika kuring ngikut kaset da aing mah kaset atuh dibanding protokol mah sok ulah make takabur handeula sidenan nabi sidenan nabi sidenan nabi Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidi Muhammad Amin Kutubi Habibin Nabi. Sareng lama kita tambahan Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi. Sing tarik Sidanan Nabi, Sidanan Nabi. Sidi Muhammad Habibin Nabi. Siapa yang cinta akan Pak Polisi. Siapa yang cinta Bapak Tentara. Tentulah akan bahagia hidupnya, tentulah akan bahagia hidupnya. Siapa yang cinta Dai As. Siapa yang cinta Dai As. Tentulah akan selamat hidupnya, tentulah akan selamat hidupnya. Sidanan Nabi, ayo bareng semua. Sidanan Nabi, Sidanan Nabi, Sidanan Nabi. Sidi Muhammad
salat tadi eluk-eluk teh menang. Badai ngangge lagam Rod Stewart karena sairnya juga tidak menghujat, tidak menghina kemanusiaan dan Islam. I'm silent. Ingat itu? Siapa apa lamang sok lagu. Ih, namun siapa nu beureuh panjang teuing, teuing usaha ini pohon deui terus sorban. Mumpung adi we. Terus ieu mah tuker we kitu nya. Yang dengan rada pendek gitu. Biasa kasih satu sorban panjang. Ieu sarung merosot di pohon terus abu. Kamari diulam wios naroskeun. Haulan alumnian pesantren Al-Fatah di Benteng Ahli Hikam. Kuring pohon di mah make sendal jepit. Balik make sendal alus saya bener. Suka kudu dasar gitu. Kasuk tomat teh kitu. Teu kasuk tomat da ayeuna aya kaidah tenang tentram. Toma mah memehna inditna make sendal butut teu tentram. Duh, lamun gelisah make sendal butut bari aya ngarep-ngarep nu mere eta kasuk tomat ayeuna teh tentram. Nanti diganti kudu alus sekali teh eta mah hilang. Gitu. Ayo we ajengan mah modal aja. Shalawat pamangga pada nganggalagam nabi. Wih deui nabi ge diuji ku Gusti. Wangkit Kangjeng Nabi linggi di Makkah can seueur asa dikunal awalun nembe beberapa orang saja nu lebat Islam berkembang salit-salit teras dakwah terbuka di pidamang kumantena atas perintah Gusti Allah nuju memejeuna memanas bari berkembang kari-kari garwana Umi Khadijah Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid bin Abdul Uzza ngantunkeun etangan ngantunkeun etangan dah satu step. Saya ibu-ibu pun nanti malik gede, hati-hati lelaki, jangan sok jatuh kalian. Ketika seorang laki-laki ditinggalkan belahan jiwanya, jangankan ditinggal wafat, cobaan ditinggalkan pamajikan, balik kapitoha 10 poe garing si otaknya. Puyeng ibu hulu, ulah kagak balik tinggalkan pamajikan. Kono ditinggalkan naon? Boro-boro pangkat urang Kangjeng Nabi ku anjeun ge nepi ka berduka cita anu mendalam. Mata ulah sok jagoan, ulah sok jagoan hareupeun pamajikan teh. Di balik laki-laki sukses ada wanita yang tangguh dan kuat. Setuju? Urang apungkeun heula awewe teh indah kok. Awas. Boro-boro pangkat jelma biasa Nabi wae dikamtunkeun ku garwana Siti Khadijah ibu sedih. Mantak awewe teh jika lulus tapi heuras. Sabalik ngakun awewe geus tangkawarah deuleu pamajikan Nabi Nuh alaihi salam, deuleu pamajikan Nabi Ayub alaihi salam, ya Allah, deuleu bojona sebutkan bojona Nabi Lut alaihi salam, ya Allah, lamun geus kejem awewe leuwih ti lalaki, boboga lalaki ge digunting. Hati-hati dengan makhluk namanya perempuan. Mantak teu saeutik bangsa pahlawan ti bangsa awewe, betul? Ulah sok ngarenehkeun kaum perempuan harus dihargai. Nu teu ngahargai mah perempuanna sorangan. Ngarendahkeun diri sorangan. Tingali pejuang urang. Ibu kita Kartini Putri Jati Putri Indonesia harum namanya. Wahai kita Kartini yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. Tahun 1823 Ibu Kartini Raden Ajeng naos ngiring ka pendopo mamang kandungna yakni Bupati Demak Bintoro. Ngiring pangaosan sing horeng nu ngawuruk ngaos di Bupati Demak di pendopo Syekh Soleh bin Umar As-Samarani nu dikenal Syekh Soleh Darat, guru Mbah Hashim termasuk guru Syekh Maholil. Jadi dulu di Semarang ada ulama besar Syekh Soleh Darat, mungkin Syekh Soleh Darat ngagaduhan murid
Di antawis muridna ngarang kitab Syiarus Salikin. Baik ulama dedek lah, kita ulama gagah Mbah Soleh. Eta Mbah Soleh darat nerangkeun Fatihah payunan Raden Ajeng Kartini dumeh diulem ngaos rotin di pendopo ku Mamangna Kartini yakni Bupati Demak Bintoro nepi ka ngecelak Cisoca Raden Ajeng Kartini ngartieun kana Fatihah dugi ka usul ka Mama Soleh lewat pamanna Bupati Demak Mang abdi teh hoyong dilajeng ngaos ka Mama Soleh teh geuning kahartos abdi tiba heula ka kalar Fatihah tapi abdi teh teu ngarti nembe ayeuna ngerti Fatihah boten ngertos kadek luhung orang Jawa mah Fatihah nyebut ulah disalahkeun asal dina maca prak-prak Fatihah nah bener mantap aya hukum aya muta'alaq hukum mantap aya taklimul hukmi bil mustahab kitab taklif kabagi 5 hiji wajib mubah makruh sunat salah maca mabal kitab taklif 5 hiji ijab mandub kitu atuh engke tumiba kana palu jadi wajib tuh ieu Raden Ajeng Kartini menggebu-gebu ngaos ka Mbah Soleh Darat nepi ka wangkit anjeunna nikah dikadoan ku Mbah Soleh Darat. Inilah kitab tafsir berbahasa Jawa dengan huruf Arab pegon pertama di Indonesia disusun ku Mbah Soleh Darat 10 juz diberikan tafsir tersebut kepada hadiah perkawinan Raden Ajeng Kartini. Awewe baheula jelema pinter anak menak sok surat menyurat jeung babaturanna urang kompeni Belanda nu tinggal di Den Burgevland Den Haag awewe ayeuna gawena ngan digasa setiap watik we gawe eta aing geus geulis juga si Badriah cantik gigituan iya untung sia geus mun goreng ditajong ku aing eta eueuh gawe tanda kahalis-halis dikerok di tatunya leres Bu bareng bismillahirrahmanirrahim ngerok bulu halis henteu sunah bahkan tumiba haram diganti ku tato hukumna haram nu meunang dikerok luar ti bulu eta sunah 40 poe sakali jeung kuku-kuku tuh kalau tangga nanti kan diajarkan gitu nah hari awewe ayeuna nu digedekeun dadangdan kudu juga pamajikan aing teh nyaho mall teh nyaho supermarket terus kan kakapun adi jang jajan istri saya bukan anak kiai istri saya tukang kejo bapana tukang dagang samu di sisi pasar ngan geus marawat paeh mitohat ngalamar aing mah sorangan neangan mas kawin pada ramil saya sendiri teu menta kakolot saperak-perak acan 2096 saya nikah 97 di Tasik tanggal 27 Rajab saya masih ceramah besoknya nikah saya Habib Idrus Jamilel Syarifin Maloto Abu Hanifah termasuk adik sepupu saya Cecep Busromi banyak mubalik waktu itu yang kali berkumpul di Haji Yuken di Cirebon isuk aing rek kawin dan neangan keur mas kawin kan ku sebab geulis aing lope hari tadi tawaran punten ku Miftahul Huda Pusat ditawaran ku berbagai pesan saya bilang sorry saya mencari istri anak orang biasa maksudnya kieu di mana nyambung dengan mbak engke kalau ke anak guru jadi kagok tapi ternyata terus di jalan abi ibu jeung pun bojo benten usiana belasan tahun tapi subhanallah my wife is the best so I cannot be the type with her no other woman in my life tidak ada wanita lain selain istriku di dalam hati maka saya pesan kepada kaum lelaki sudahlah jangan mencari istri 2, 3 nikmati apa yang ada jalani hidup mending nambahan sholat sunat bahkan nambahan pama ripuh kar ngan pamajikan sing hidang goblok urus awak ulah juga gulungan karung cek pamajikan aing malang sih lamun aya laleur nempel ge murah ngejona masakna nyemelah komo itu nama nyayurna
Mari pamajikan ulahnya dong, hari urang awak tadi ngurus begedan, begedut, molor, pakai daster ngesoek. Hari kena undangan ngaput deui. Punten ibu, garwa abdi mah bojo abdi tara ka supermarket meuli baju tara keluar balanja terang-terang tiap bulan aya tagihan teh tukang giring duit. Ada sing kumaha ge pamajikan aja mah lain aing mah lain wali tulis telkeun ku Allah merek pamajikan aing bagian kana duit mah jago nih angan. Istri saya jago cari duit Pak Kapolsek karena saya nyimpen duit di kitab manapun dia ketemu. Jadi bohong lah si siapa si tokoh reggae teh rogo internasional teh reggae kan nuti Amerika Latin gini sangat ini Bob Marley itu bohong. No woman no cry, bohong. Tidak ada perempuan tidak ada tangis bohong teu gagal pamajikan masyarakat teu Abdul jadi imam acan ajaran ibu salaki ibu di kamar teu keluar salaki tong dibere tong dipangmasakeun tong dipangnejokeun tong dipanginyuhkeun kopi tong dipangyajurkeun tong dipangnyusukeun lieureun teu salaki eta teh can pae sakitu teh. Entah kebanyakan laki-laki soal gagah depan perempuan itu hanya ya lipstick service padahal di belakang mah tanda laki masih pakseun ngalenta-lenta. Awewe mah cai keur ngalenta ge di banjuran kolepe. Suri mana tas aya nu rumasanyo. Enggak apa-apa, saya juga bukan anti poligami. I like polygamy but more than only one wife. Buat saya lebih baik punya istri satu ketimbang punya istri dua. Karena tanggung jawabnya berat loh mas ya. Nu hiji ge nu penting pelem. Anak ibu kudu sering nyimpen seureuh make cai panas di tinyu. Ulah bakal dibanyurkeun. Ngadaguan tiis. Di mana istinja teh tos ku cai biasa merah katanya. Uli. Wios muli kangge nyenangkeun bae saroge mah wios aing jadi kana nu kieu eta. Aing mereka kaji naon itu supaya nyambung gitu ka audenya. Saya ini paling enggak seneng pidato waktu teh ngaji doang begitu ngobrol, paling teu enak ngaji kitu. Sebenarnya kuring teh geus mawa coretan eta geus dibawa ieu teh konsep teh tuh. Geus tukal tukil jeung kuring. Nandak mustami kudu nyesuaikeun bari panggung kos Firaun ieu jeung ujian ku teh na. Karunya Kapolsek biayana da yakin nanti polisi gede nama itu yakin dari aswaja nanti baru duit yakin darajatnya ke karat tanggal 3 siapa aja ngerti untung Kapolsek mudah-mudahan beliau menjadi polisi masa depan amin. Kita butuh polisi-polisi yang baik, tentara yang baik. Ulah karena oknum polisi salah kabeh polisi dianggap salah. Memang aya oknum polisi nu kurang ajar aya nu nilang diduitkeun nu perkara diduitkeun bener gitu. Teu kabeh polisi teu euy loba keneh nu bener na. Betul. Teu kabeh tentara pada kabar ge loba keneh tentara nu bener. Optimislah Indonesia akan lebih baik ke depan. Indonesia akan lebih maju ke depan. Indonesia akan lebih adil, lebih makmur ke depan. Amin. Optimis. Satu nusa, satu bangsa, satu bangsa kita. Pak Kapolsek dengan Ramil tepuk tangan untuk Kapolsek dan Ramil berdiri untuk menyanyikan lagu Satu Nusa Satu Bangsa. Ayo dan Ramil dengan Pak Kapolsek. Wihandi Trinity, Wihandi. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3 sambil beri tepuk tangan Kapolsek dan Ramil. 1, 2, 3. Satu nusa, satu bangsa, satu bangsa kita, tanah air pasti jaya untuk selama-lamanya. Indonesia, kepalkan tangannya di atas. Indonesia pusaka, nah pasti jaya untuk selama-lamanya.
tepuk tangan buat Kapolsek dan Ramil. Jangan dulu berdiri, jangan dulu duduk Pak. Sekarang Mustame pengen Bapak berdua baca selawat apa saja. Setuju? Kami minta Bapak, Allahumma salli wa sallim wa barik. Monggo selawat apa saja bebas. La salamullah ala toha rasulillah. Serentak. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin bi'ahlil bari ya Allah. Berikan aplaus tepuk tangan buat Bapak. Silakan Bapak duduk. Lumayan Pak ngamennya. Saya senang tentara camat, kalau ada Pak Camat, Pak Bupati bareng-bareng selawatan, insya. Percayalah Pak bahwa rakyat masih percaya tentara, masih percaya polisi, masih percaya Kemenang, percaya Pak Camat, percaya Pak Bupati. Sepanjang bapak-bapak bisa bergaul menyampaikan dengan benar kepada rakyat, betul apa betul? Rakyat dipaham Pak, BPJS mahal lain ku Bapak. Kudu digaluhur. Lurus gitu? Mata krek Jakarta carut marut sini tenggel ibun masing aman, sing tentram, sing aman. Ulah pipi luwen, ulah pipi. Jangan ikut-ikut orang Jakarta, guys. Bu, jelema garde mah boga agenda sorangan. Urang mah teu diasupkeun kana agendana. Mending urang nyin agenda sorangan ibun aman, pengajian jalan, ekonomi jalan, usaha jalanan. Setuju? Setuju? Terus Nabi memang Isra Mi'raj ditinggalkan bojo, ditinggal paman Abu Thalib, terus dakwah ka Thaif panjang ditinggal pun di Baledogan, diusir sanes kanten, terus di Isra Mi'raj. Naon pangkat Isra Mi'raj? Linuriyahu min ayatina linuriyahu min ayatina linuriyahu karena bade walamu lil milki wa syibhi kufi ta'diyatun aw wa ta'lilin karena bade ningalikeun kami nu agung lu ka hamba kami ka Kangjeng Nabi ditingalikeun kana naon min ayatina tina sakalina tanda-tanda keagungan Allah, diusir, dicaci maki, dipitnah, disual, ditanya perkara nu hese di Isra Mi'raj, kabeh persoalan kajawab. Alhamdulillah. Barang bismillahirrahmanirrahim. Kangjeng Nabi kenging ujian dua jenis secara garis besar. Pertama, lahirna dinyeri, dihina, diembargo. Dua, pertanyaan di Yahudi melalui tokoh Quraisy Mekah bahwa kabeh nabi di Bani Israel, nabi kantos ditaros sabaraha jumlahna panto masjid Aqsa di Palestina ku Isra Mi'raj kawaler sadayana sabab nabi nuju di Isra Mi'rajkeun tepang jeung beberapa rasul di langit bisi teu percaya urang dia mangga SMS ka langit